بسم الله الرحمن الرحيم. Arisadayana Nabi Ulul Azmi Eta ayalima kalawanu pasti Ulul Azmi gelar-gelar anu suci dipasihkeun ku Allah Rabbul Izzati hiji nabi nu gelarna Najiyillah dua nabi Musa gelar Kalamullah katilu nabi Ibrahim Khalilullah opat nabi Isa gelar Naruhillah kalimana nabi Muhammad gelarna Al-Mustafa nu jadi pilihanana uswatun hasanah akhlak dianjena picontoeun umat manusia sadaya.